Wow. Eh, suara saya tanu gring. Kasih akan naon sarintinya. Kunaon sih sarintinya? Muriang aing awak asa kumaha boa. Waduh sia kahade teh penyakit ambeien. Eta sia ngomong padua ae. Heuh atuh hampura kedeng aing ngabejaan budak heula nya. Heuh ditu bejaan barudak. Aing keur gering longok aing. Heuh atuh kedeng aing ke ngabejaan ka budak heula nya. Sekalian bawa ka daharan si kaloba. Eta sia meni hayang dibawakeun ka daharan. Buru ka ditu keneh. Heuh atuh ih. Ayo tuh sia jalan. Bila aman. Ada aing ke heula nya. Eta sia. Rek jalan ge segala ki heula. Mana gundu aing? Oh iya. Heueuh aing jalan. Saria yang mereka panggil nu kamari ngagandengan aing. Aduh, tekena aing mah ka mana eta? Aduh. Monyet remja dah karek datang aing kena koleci. Kemana kau cuci eta? Jalan doi sia ku. Ji, kuna aing koleci sia baik deui. Mana? Ji, tinggal aing ge. Aneh sia. Geus jalan deui, jalan deui, jalan deui, jalan deui. Kelanya, Dek. Macam tu sih ya. Ini tol-tol wife sih ya. Saanun no, orang aing jahat. Mas, ini mah aing ayo jalan. Yo. Halo, Mas, jalan jalan. Sia cicing atuh. Tong tol-tol wae. Buset deh, saanun no sia. Tuh geningan budak. Ari sia main koleci teu ngajakan aing. Ti sia na ge eueuh kumarek bebeja aing. Eh heuh di. Apa ya? Heh, itu si Ninan gering hayangan dilongok. Gering naon teh budak? Ngomong nama manehna gering muriang. Hayo tu longok. Tapi cek manehna kita mau ka daharan. Asa di alun-alun teh budak. Po, ngaran nu gering mah dilongtong ge senang. Heuh sih. Ayo deh longok. Terus bener ya tempat kayak sekalian main di situ. Hai dah. Ah, aing boga Edi ye. Kuan nyeturkeun ah beusingan jadi malah petaka. Ih, eta si Apple, titah neang budak meni lila. Sia dina tane dariuk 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 gering naon sia saka gering dina ah mana kadarana eta sia sakieu ge syukur budak daratang pa pa po maaf pamulikeun obat siminan kerungnya yang geus aing ka warung lah menyopat. Tuh men cek perhatian kena aing. Baturan mah lamun tergering kudu perhatian atuh. Heeh, nuhun. Emang gara-gara naon sih naon gering? Kos nama gara-gara. Jangan sia lama sih. Oh, kedeng heula ku ya. Jangan sih sia. Lila amat sih sia. Ieu budak kalem amat jalan ning dewa. Jalan-jalan. Ayo, gering sih ya. Kemudian ini sekuncir sama hidung, awak ceking hirup deh nak siya randeng kos nama tidinya penyebab nak ah, aku ingin tuturkan untuk membeli obat bisa sih.
sia meli racun rengit. Heula apanya? Aing meli racun rengit. Ya benar. Omar meli. Wai. Mana bu? Meli racun rengit ah hiji. Rengit. Pas meli rengit. Oh, aduh. Tak duit nak. Mahinya. Baik, oke. Okay. Oh. Oke, siap. Haha. Mabuk-mabuk tasyanan. Nan, aya ge jamu lain obat. Kumaha tuh? Heuh, kajeun. Sedukeun ditupul. Nah, geus aing nyeduh jamu naon nya? Daripada bingung mendingan ngaduknya pakai lengan. Lengan. Bagus yang buka anak buah oge. Ya nan jamu nangis jadi. Pangin umulan ya. Rasana pang amatnya. Oh. Kalau lagi jamu atuh. Mabok-mabok sia tah. Jamu ku naon? Bu, eta sih dibere naon, Bu? Ku yang dibere ieu tah. Atuh mabok sia metal PAP ya. Aduh eta budak. Bedong aing ngadukeun heula deh. Aya tuh belum lagi dukun mah, kurang diantar. Saya jagaan si Ninan nya. Aing kadukeun heula. Tapi uang amplop nak. Oh, ayo, masalah amplop mah gampang aja ya. Oh, kali itu buruan dia karunya budak. Sih hasil. Ayo bro. Oke. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayah naon ya? Kieu bah, batun urang karacunan. Aing ge nyaho tah, budak sia karacunan gara-gara si jurik bodas eta. Anjir, idukun sakti amat. Kos nama bah, keur kamari ditemen ku leci, geura ning wae bah. Aduh, abah nya ka cai heula ya. Ye cai lain sembarang cai ya. Nah, ye cai jeung barudak diinumkeun kabeh. Aing terus eta karungan jeung naon bah? Tugas karung ieu, karungan wae eta jurikna. Oh, kitunya, bah. Nah, gitu. Iya, bah, ayo tiba udah saletiknya. Nah, udah dah. Eta sia, tapi embung dicokot. Minta bah, segitu ya, pamit ya. Atuh nuhun. Assalamualaikum. Mana nges mendingan canan? Alhamdulillah rada mendingan. Sakti amat eta dukun. Oh eta sakti kacida pul dukun. Masih mau karung jeung naon? Ayo karung mah jeung naok curig. Ayo si abah geus minum cai eta juri katempuan ti urang tewak karung ieu. Juri naon? Oh kitu keren banget eta dukun. Geus sarekeun we, Nan. Aing main koleksi heula. Oh heuh atuh. Ayo. Pacina mana? Menu-menu koleci, kau yang jalan deh, kau yang jalan mana? Jalan tepul, dilamat. Oh, ayo jalan, oh ya.
Saya nu noel aing. Maksud aing itu troel ieu. Asap lu lagi. No. Orang jadah aing di karungan di kaki. Siapa diberi kuaing sia.